Bos, geus buka kalender can nu anyar aing menta tuh. Acan berat ayeuna mah teu nyieun lah. Jahat modal Didinya mah anjir ye. Mau modal saeutik anjir eta teh penting jeung perusahaan didinya. Nyaho teu jang toko didinya eta teh sarana promosi nyaho teh. Nah kalender teh dibagikeun ka konsumen hiji-hiji. Engke teh konsumenna teh jadi nyaraho. Dulurna konsumen jadi nyaho didinya boga toko Intan Sale. Bener teu? Toko Daniel Elektronik. Engke teh eta teh bakal jadi bender sarana iklan. Didinya lah da anger ieu tuh berat kalender nu ayeuna jeung nu baheula ge sarua ieu. sarua kumaha? Heueuh nu ayeuna 12 bulan, nu ayeuna nu baheula 12 bulan. Terus saminggu 7 poe. Cilepeung anjing cek aing kieu tah. Henteu sarua atuh bos, henteu sarua bos. Terus di mimitianana kan anggar. Poe nama poe Senin nih kan. Ku masih laing we bos lah. Lieur anjing. Engke ku aing dipake deui itu kalender nu kamari, aing pake deui. Moal aing teu kudu nu anyar sarua nya. Nya lah nu urut teh pake deui. Sebal. Ha bisa wae ieu anjir ya seblak ceker ya.